Cenah aya bejana sok teleponan jeung lalaki batur. Teuing urang mah teu telepon jeung batur. Oh, mah nya aya nu ngabeja sok ieu. Saha? Teuing urang mah tara WA jeung batur. Mana ningali? Tah, tempo. Urang mah teu boga nu lalaki, tingali urang mah teu nyimpen. Ieu saha ngaranna tukang galon? Ini tukang galon we. Oh, nge uang ajar uang telepon. Sok we telepon sorangan. Aing tara tara boga nomor lalaki bari oge. Tah, di mana sada? Nah, nomor kurang di anan tukang galon. Udah mana mah tara mere duit, jadi kurang di anan tukang galon. Oh, ngaran salaki tukang galon, baleng pisan. Tara mere duit, matak na mere duit. Anjay.